Contohna ibu motong rambut, kasalon motong rambut, duit nanti salaki, ai dipotong di tempat cukur, buuk menang motong teu diwadahan karena plastik, teu dikubur di tanah imah sorangan. Kalaka diantep di tukang cukur, ari duit pisalaki, ari buuk menang meut motong ku salon diantep di tukang salon, saumur-umur haram sabab bangsa dati auratna buuk sanajan geus misah tina kepala eta teh gawe haram saumur. Cek ibu teh pangeran Gusti ulah nyiksa abdi wungkul sebab abdi ka salon teh dibere duit ku salaki, abdi teh dipagahan ku salaki, maka salaki ge milu disik. Wayahna ti kuari mah urang geus nyaho hukumna, pamajikan mun ka salon bere duit bari wasiatan aing teu ridho lamun buuk dia nulang nyukur diantep di tukang salon, wadahan ku dia kuburkeun hareupeun imah burieun imah kumaha bae ulah kadeuleu ku batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi habbabal mujahidina minal ansari wal muhajirin alladzina yujahiduna fi sabili rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Sadaqallahul azim. Wa yaqulu al-imam Sya'rani fi kitabihi kullu man rama mijana syari'ati fi yadihi lahdatan halaka. Wa yaqulu al-imam Syekh Abdul Qadir Ajilani qaddasa sirrah kullu haqiqatin la tashhadu laha syari'atun fahiya zindiqatun tir bijanahi ilal haqqi azza wa jalla ay alkitab was sunnah. Saya mengajak seluruh yang hadir untuk sama-sama melafalkan beberapa wirid singkat. Pertama, kebaikannya mudah-mudahan Allah berikan kepada sahibil bait, terkhusus anak beliau kalau tidak salah yang dikhitan, kemudian beberapa warid yang nanti akan kita baca bersama-sama. Saya berharap bertabaruk, bertawasul simkuring geus opat poe kondisi sakit tidak mampu untuk memberikan ceramah karena sudah seminggu kemarin nyaris tidak bisa tidur malam karena mengurus 3 tempat haul besar. Pertama haul Syekh Ilyas Khalil bin Ilyas Cibentir yang punya sanad Fatal Mu'in, yang punya murid Abu Yasuhaimi. Yang kedua haul dari gurunya para ulama yakni Syekh Muhammad Suja'i Gudang Tasikmalaya, merupakan murid guru daripada Syekh Ahmad Satipi Gentur Cianjur, bahkan Syekh Tubagus Ahmad Bakri Sempur Palred Purwakarta pernah bertabaruk ngaji di tempat beliau. Saya ditunjuk oleh para ulama keluarga besar pondok
untuk menjadi koordinator haul, jadi kurang tidur. Cek urang Sunda mah kuring teh ibu ieu teh keur karugrag gering. Malah di imah mah pamajikan rek indit ka Pandeglang teh rada nyaram. Abah cenah hiji geus kolot, kadua pan keur gering kamari teh rotinan gengan kuat 20-30 menit. Meuni maksakeun ka Banten aya naon na boga nu ngora di ditu lain cekeng. Boro-boro nu ngora pan hiji ge teklok tuur teh. Saya tidak kenal dengan Sahibul Bait. Duka saha nu gaduh hajatna akang itu? Samsu teh nu disunatan. Samsu boga anak lalaki tuluy dihitan gitu. Samsuna geus disunatan. Oh, bisa incan. Yang dihitan novel jadi abdi teh teu wawuh ka Pak Haji Samsu teh. Mudah-mudahan jadi haji mun incan. Tinggal ngomong kasih yakut Menteri Agama ban babari nama ka haji teh. Bisi eueuh kuota ka Mekah ka Zaitun we kagok edan ka ditu. Kasih Panji Tangkorak. Yang undang saya Kiai Haji Mumu Mubarak bin Abu Yawasih Kadumerna adalah keleluhur para ulama di Pandeglang, jadi saya takdim kepada wasilah yang telah ngundang sehingga simkuring maksakeun angkat 483 kilo nepi ka dieu jarakna. Malam ini langsung ke Cianjur, besok kalau kaduga saya mimpin acara haul di Cianjur. Jadi abdi nyuhunkeun doana urang sasarengan. Ibu pokoknya ulah loba omong tuturkeun ya babacaan kuringnya punya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sadayana barang Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barak sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Dua kali deh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بركة يوم القرآن الصحة والعافية الفاتحة الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Tahun 1562an Mataram teh tekuk lutut ka VOC Belanda. Tahun sabaraha cenah? Tilok ngadengekeun dari ama. Karake bieu geus poho deui. Tahun 1562 1500-an we kira-kira ieu Mataram teh nu tadina ngajaga Pulau Jawa eleh ku VOC Belanda. Eleh ku saha cenah? Belanda Walanda. Belanda. Ari nangka Walanda. Laju kumaha jadi uat teh pugu-pugu. Aing marada curiga jeung penjajah main mata. Maka saya ngomong ke Imaduddin, Kiai Imaduddin Tangerang, hati-hati nuduh Ba'alawi jadi pengkhianat, saya bilang.
Kalau bicara pengkhianat di negeri ini banyak Belanda-Belanda hitam, tidak keturunan Habib, tidak keturunan Ba'alawi, bahkan banyak anak Bumi Putra, bahkan anak keturunan Raja Ternate, Tidore, beberapa daerah Maluku, Ambon, bahkan di Jawa Barat banyak orang pribumi yang menjadi mata-mata Belanda. Betul apa betul? Jadi saya bilang jangan sembarangan Ki Imad bikin pernyataan. Ulah karena teresep ke Habib jadi ngacaprak dia polongo. Benar gitu benar. Benar beda dari itu nyawa iya dari masalah nah. Diajak mikir ku aing telat dari ya. Jeung ieu panggung jangkung teuing juga kepala negara bae aing. Terus meja warna beureum heunak aing ngadeu beureum sumpah na ge. Ieu beureum gila aing ngadeu. Putih aing meresepna dia. Kiai di Tasik jeung ngomongna juga orang Banten. Atuh aing orang Pandeglang dia belon. Laju kumaha di Tasik atuh geus 30 tahun aing ngumbara di Tasik. Neuk naon ngumbara? Mesantren. Terus aing menang bikang di ditu. Gawin bae jeung orang ditu. Atuh urang cenah teh kawin ke orang Pandeglang, jarebrag syukurna orang Pandeglang dia. Geus barang Bu, barang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Tahun 1600-an ba'da kerajaan hancur, Mataram nyekel Pulau Jawa, nyerah ka Walanda, dibikeun akhirna Pulau Jawa di bawah kakuasaan VOC Sitangkurak Walanda. Ya punten para kiai abi ceulig ngahiung tengah dengen belah dieu panas demi Allah. Tapi ke tadi kupun guru tika dumerna di ieu lah di crop heula naon dikeluarkeun getih. Ieu mah cenah cek tukangna ahlina. Ieu mung saminggu cenah bah asup angin. Ngaran kiai mung teu aneh diasup angin mah. Ngocoblak bae pagawean kula ngocoblak di tempat haul, ngocoblak tempat anu ngocoblak bae aing mah gaweana. Moal eureun aing ngocoblak ngomong bae aing mah. Salagi can barner pamarentah ngomong bae aing mah. Doakan dia kula bisa-bisa ngomong ngageingan pamarentah amin. Sing panjang umur amin. Tugas kula mah kitu. Geus. Ieu cepil ya punten ya rada kurang adeng ya belah ieu. Ngahiang keneh bae ngahiang. Lain di sabab dikopi dicarioskeun ku Kangjeng Rasul lain. Ieu mah tina penyakit tina angin. Tak hati-hati ulah sering terjadi begadang. Terutama kepada para kiai saya mohon enggak usah jadi mubalik lah. Mending ngajar we lah. Bagus keneh jalisun bainan nasi rabbihim wa irsyadihim ila ibadatillahi wa akhlaqis saniyati. Lebih bagus golongan yang duduk bersama santri, duduk bersama umat, ngajar santri sampai mereka tahu cara ibadah kepada Allah dan memiliki akhlak yang tinggi di hadapan Allah dan Rasulnya. Alus keneh bagus keneh tukang ngajar di pesantren daripada tukang pidato. Mantak ulah hareng jadi pidato butuh mangondang aing bae dari ya. Atuh lamun kiai kadayana jadi tukang pidato aing loba saingan. Oh selagannya wih deui. Tahun 1600-an ieu Mataram eleh ku Walanda gitu. Timbul pertarosan dina kepala orang kenapa Mataram bisa kalah perang saudara Amangkurat 1 Amangkurat 2. Mantak perang di jero teh lebih berbahaya, memudahkan musuh menguasai urang. Tak urang doakeun EPI, Banser, Ansor, NU, Atlaul Anwar singgah hariji amin. Amin ya rabbal. Karena mereka tahu kalau saja para habaib dengan ulama bersatu, kalau saja secara teknis lapangan laskar EPI bersatu dengan Ansor, dengan Banser, NU, kemudian para mujahid bersatu padu, komunis tidak akan kuat di negara kita, akan hancur saudara-saudara. Betul apa betul? Ku sebab urang diadu. Ya orang korban adu domba kabeh ya. Ai jelema keur babari diadu dombakan beuh. Kunaon daek-daek ngadu domba atuh jelema keur masuk kalamul asyik, alamul masyuk ma'durun cek kaidah. Dan kayak orang bahasa setik-setik heula. Barang deui barang. Walanda ayo. Ngacak-ngacak Pulau Jawa.
di tahun 1600-an atuh ekonomi rakyat salangsara loba nu malaratrat nu sarusah pabalatak kekayaan negara dicokot ku Walanda gagah sebab dibantuan ku Walanda buuk hidung 1600 naik sampai 1700, puncaknya 1800-an. Modernisasi dilakukan pemerintahan kolonial Belanda, mengangkat para adipati, mengangkat para demang-demang, mengangkat para bupati-bupati, mengangkat mereka orang-orang yang dipercaya oleh dia. Dina kayaan balangsak ayah hiji ibu-ibu, ayah saurang ibu-ibu jenengan atanapi namina ibu Nyai Jubaidah, ibu Nyai aya nu ngaran Jubaidah di aya biasana salolehah Jubaidah mah. Ya ibunya Jubaidah ahli tirakat, ahli ibadah, hormat kacaroge kasalaki hormat luar biasa. Bari anjeuna kersa konat tawakal kana kahirupan hiji waktu ibu Jubaidah mawa beas 2 liter mawa beas 2 liter ndek diisikan ainu dahar keluarga lobaan 2 let kurang lebih 2 let barang ieu beas diwadahan kana boboko Nyai Jubaidah nyandak beas dina boboko rek diisikan neangan cai pancuran keur ngisikan beas nu 2 liter sabot lempang ka pangisikan anjeunna mah tara poho eling bae ka pangeran. Tiba-tiba begitu beas bade diisikan boboko naroba jadi bokor emas, jadi wadah terobah boboko jadi emas, boboko jadi nu ajaib deui beasna gerobah jadi inten berlian, jadi inten lamun pamajikan aing keur teu boga gablek duit piring jadi emas moal ngomong ke aing jigana langsung dibawa ke toko emas. Iya Nyi Jubaidah luar biasa. Begitu tempat beras ini berubah menjadi emas, begitu beras yang mau dicucinya untuk makan keluarganya dengan jumlah keluarga besar berubah menjadi inten berlian. Apa yang diterima oleh Nyi Jubaidah adalah sebuah keistimewaan dari Allah. Entah dia bernama karomat, entah dia bernama maunat bagi orang saleh, mukmin salih, mukminat salihah. Maunat bagi para wali namanya karomat, termasuk amrun khariqun lil adat yang hak menurut syara. Begitu bobok korobah jadi emas, beasna jadi berlian, dina kayan pacaklik beas ngan sakitu-kituna. Nyi Jubaidah teu kabitaeun ku emas ku berlian tanggah ka langit. Bahasana kieu, pangeran, pangeran, kaula lain hayang ieu, kaula lain hayang ieu, kaula hayang boga anak jadi ulama gede sadunia. Kemudian berubah boboko nu jadi emas kana boboko deui, berlian intan berubah jadi beas deui, diisikan di imam telila. Nyi Jubaidah ngandung melahirkan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani At-Tanara Al-Bantani, mengarang lebih dari 200 kitab, masyhur kitabnya seluruh dunia dibaca oleh para ulama. Takbir. Indungna ditawaran emas ku pangeran, eta ditawaran emas embungeun. Urang dia mah boro-boro emas, dia kena bang emok ke baru reki pelongo. Aram jadah doang ya. Laskar hampura ya ka haji geus mulai ada lungleng nya. Mun bisa korsina pindahkeun bae ka handap ka haji di luhur angin teh nya. Ya ka haji bisi ngaguling deui jiga kamari pingsan ka haji.
Pingsana mah ngade lebih Kang, susuna gede. Laju dari aku nali lalu mending kadari eta aing dek turun ke handap deket siapkan kursi laskar ayo eta weh sendal ka haji tuh kadi sendal nek kiber be aing kadinya teh ieu teu kuat ku angin weh ya ieu wih di krok wih di naon eta sendal saha dia ih belon dia doraka aing make sendal batu ih pelongon dia mah tah eta di handap atuh aing make kumaha dia kadi dia kadi wah belah dia. Sian tadi tengah nih sian tengah. Hah? Oh. Aing tadi nak kiper kadinya dia mah teu meunang lah. Nas di dia teh. Ya Rabbi bil Mustafa. Lu bedas. Woi, eta ibu-ibu. Tengenahan dari sama kitu anak. Kena celi aing nagetek. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana ya waghfir ngeunahna dari ya. Saya budak Banten melempeng ti bae lah Bang. Cuman galalut ya dari anak. Tos balik deh iya nyiyu baedah teh ditinggalikeun karena karomat bangsa hisiat karena karomat naon barang bismillahirrahmanirrahim karomah kabagi dua hiji karomah hisiat contohna bisa hiber ngapung ka awang-awang hatta tarobba'a pil hawa dibedil ku Belanda ngebul teterak nyabak cawu jadi emas eta kabeh karomahna jenis hisiat ai karomah hisi ari karomah hisi jika nu tadi handapen karomah maknawi ari karomah maknawi contohna putuh ilmu bisa ngajar fatul mu'in nyurahkeun fatul mu'in bisa nyurahkeun alfiyah ngawuruk kitab nyieun pasantren eta karomah leuwih gede tibatan karomah nu bisa hiber. Ini sekarang ini tertukar orang ngejar-ngejar karomah isi makanya babari katipu ku mursid belegug mumursidan wawalian lagi musim sekarang saudara-saudara betul apa betul? Auzubillahimin Said Abi Hasan Sadili sudah mengatakan lau nadartum ila rajulin hatta tarabba'a fil hawa fala taqtaru jangan mudah tertipu oleh orang yang hanya bisa sanajan bisa tiuk sila di awang-awang tapi hatta tanduru kaifa tajidunahu anil amri wan nahi wa hibbil hududi wa ada'i syariati sanajan bisa hiber di awang-awang deuleu heula kalakuan sapopoena fi sulukihim al ijtima'il dalam kehidupan sehari-harinya kalau dia melalaikan perintah Allah dia mengabaikan larangan Allah dia tidak menjaga undang-undang Allah dia mengabaikan agama dihina Quran dihina ulama dihina Habib dihina dia diam maka saya tantang taslim kepada orang seperti itu sanajan bisa hiber ke awang-awang. Oke lain batu kelak bangsat doh lain masalah cai-cai kesel lain jelema kuari maneangan lain kiai lain neangan ilmu kaki neangan sakti goblok budak kiai anu mah cina eta cina sakali niup dagang aing ngaku haram jadah dia kiai dianggap lembaga iklan tanaun ku darah dia haram jadah dia
Ari ka kiai nu ngajar sapinah, nu ngajar bajuri, nu ngajar taklim, nu ngajar jurmiyah, nu ngajar mutamimah, nu ngajar yakulu, nu nyurahkeun alfiah sehingga rakyat karti, nu ngajar ilmu tajwid, nu ngajarkeun ilmu qiraah, nepi ka masyarakat santri ngarti. Apakah itu bukan karomah? Ini karomah terbesar dalam agama, saudara-saudara. Masya Allah. Tadi Banten kabita kuno kitu nu dikira taranjang teh ning ka pangeran teh Jibril bentar Jibril. Haram jada dia nganggap Jibril sebagai ATM BRI sugan ku dia. Nauzubillah min. Ti zaman aing keur leutik dipanegang eueuh nu kikituan dia. Ti zaman Syekh Abuya Ruyani Kadupinang, apalagi zaman sebelumnya, zaman Syekh Sohib Kadupinang, zaman Syekh Muhammad Hamim Hafidil Quranil Adim Kadumerna, zaman ketika Syekh Asnawi masih hidup, zaman ketika Abuya Mukri bin Sukiya masih hidup, zaman ketika ulama besar Abuya Sanja masih hidup, belah diana zaman Abuya Muhammad Dimyati Cidau masih hidup, Abuya Cisantri masih hidup. Tidak ada yang begitu, betul apa betul? Kunaon dia Banten jadi kieu dia. Cek seholil turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Ulawaka totorikohan tatarekatan ari jampe ngisang can bararisa. Ini punten para kiai, saya sedih. Para kiai yang ngajar Fathul Muin dianggap bukan karomah. Saya punya kakak sepupu Kiai Haji Obay Hasan Basri Walet di Kerawang. Saya kagum, waktu saya salah bawa kitab. Ketika pasaran tahun 2002 saya salah bawa kitab, mestinya saya bawa Husnul Hamidiyah, saya membawa Johar Tauhid dari rumah ke masjid. Tapi begitu beliau membuka kitab itu, rada molotot Kasim Kuring. Tapi apa yang dibaca beliau pada halaman kitab bukan Husnul Hamidiyah, tapi beliau tetap menjelaskan Husnul Hamidiyah seolah-olah hafal. Itulah bentuk karomah lebih tinggi ketimbang bisa hibar bisa ngapung, saudara-saudara. Masya Allah. Di rakyat kuali resepna kanu aneh-aneh doang. Dari yang makan aneh diudak-udak. Ari kaki dari yang nanya ke ngaji. Sabar. Marah aing, sabar di belon. Laju aing mikir, iya boro-boro dajalnya bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Boro-boro dajal asli. Kakara kuno kitu bae. Jika kusi Panji Tangkorak Jilemang ngalilu kumu engke ku dajal asli ku anak buah lelemetan age dari yang ngiluan. Masya tuturkan yang baca sapinah, yang baca takrib, selamat dunia akhirat kamu. Betul? Lain yang anu aneh-aneh. Masya Allah. NKRI-an jika nunyok NKRI harga mati ayo jampe wudu can bener bloon. Nauzubillahimin. Ini termasuk, ini pesan guru saya, tolong tiap lawang ka masjid eta 2 kulah cai ulah eueuh kudu aya panto tilu kolam 3 balong 60 naon jerona 60 panjang ulah kurang 30 panjang lebar 60 jerona 60. Jadi ditincak belah mana we tetap 2 kulah. Eta tiap lawang masjid ayeuna lamun kula ya di Tasik ka Jakarta, eureun di masjid rest area aing milih-milih heula. Syek neangan masjid nu masalah najis dianggap penting. Ayeuna mah lolobana arsitek masjid aing arsitek fikih geus teh make fikih, saudara-saudara. Geus kara capra. Mantak nu ngahina agama diantep, ngahina Habib diantep, ngahina Quran diantep geus teu nih. Aing lamun inget kadinya nanti kegering ngap-ngapan hayang pindah di Indonesia ke Bagedur aing. Haram jadah doh. Kiai nu tiap minggonan, nu tiap malaman saminggu sakali ngajar dianggap karomatan palolongo darana. Ari kitu bisa nyurahkeun takrib, bisa maca takrib tengahna sapinah sarana lin karomah dia tak karomah palongo dia. Ih dia karomah nah hayang kadek teu teurak beh. Dia teruskan ulah.
Iya Nyi Jubaidah ditingalikeun ku Allah, diuji ku boskom bobokok robah jadi emas biasna jadi inten berlian teu kabeng bateun teu kabitaeun kalaka ngadua ka pangeran ya Allah kaula mah lain hayang ieu tapi hayang boga anak jadi ulama gede sadunya aing bari ngap-ngapan kayaknya wasiat ya kadiri kula engke nginum-nginum dia minta baik ka aing buat tinggal lemet-lemet mana budak lemet coba mana isukan sekolah teu perekenehnya cik coba iya deh Pak Haji rek nanya mana coba budak nu hayang jadi dokter coba wah nu hayang jadi dokter menang acung-acung ayo hayang jadi dokter teu oh ya nu hayang jadi polisi aya hayang jadi si Sambo aya wah nu hayang jadi tentara aya oh aya alhamdulillah nu hayang jadi kiai loba alhamdulillah cek bapana cina jadi kiai memual boga dahareun tong cina goblok bapana aya budak leutik tuturkeun Pak Haji leungeunna kepeulkeun dijampe ku bajai kepeulkeun leungeunna tuturkeun Pak Haji kepeulkeun nu budak leutik sok angkat leungeunna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar hidup Islam nunda ideologi aing ka budak nitipkeun ideologi wasiat diniat teh Pak doktrin secara tidak langsung nu kudu hidup teh Islam lain partai partai kunaon jadi diimalahkeun sia teh macana ditulis lagi AI dibaca AI dibaca partai siapa juga si Ahmaji si Darmaji wae aya tah santri di Lempong tadi kula dahar heula di Ki Muslim di pasantren Lempong istirahat heula can nyatu di Pandeglang poho eta kanu gaduh hajat Ki Samsu wayananya ieu bahagia langsung uih bae ka Tasik jauh moal emam atuh kumaha cenah ka haji ieu abdi cenah geus nyang atuh bungkus ku dia bekelkeun ka aing belan ya sok bata tanya sagala kagok tau mah tos barang bismillahirrahmanirrahim orang-orang besar sukses pada bidangnya selalu ada seorang ibu di belakangnya yang betul-betul merintih menangis untuk memohon kepada Allah supaya anaknya juga di jelema mulia. Orang sukses selalu ada ibu di belakangnya. Syekh Muhammad Nawawi atau yang dimasyhur dengan Nawawi, Imam Nawawi mujtahid di bawah daripada sejajar dengan Imam Rafi'i. Jangan dianggap manusia dari kecil itu tidak memiliki keistimewaan. Imam Nawawi tidu budak keneh ti umur tidu teu salah hiji riwayat mah 4 tahun aya nu nyarios 7 tahun geus ngadeuleu caangna Lailatul Qadar. Lanceukna teu bisa ningali, bapana teu bisa ningali, anjeunna doang sorangan nu bisa ningali. Maka jangan kaget kemudian beliau berzikir menghafal hadis, berangkat dari Nawa, dari negara Nawa Dimsyik, tiba-tiba sudah ada di Mekah, pulang lagi dia zikir menghafal hadis, sudah ada di Dimsyik kembali. Betapa Imam Nawawi umur 19 tahun sudah ribuan hadis, sehingga beliau mengarang beberapa kitab hadis termasuk Syarah Sahih Muslim disusun oleh beliau, Kasadep Aing, Riyadus Sholihin kenging anjeunna, kemudian Arba'in kenging anjeunna, Alfiyah Suyuti pun dapat beliau. Subhanallah. Eta ti budak mah ibu indung bapana terutama indungna tukang puasa. Tukang naon cenah? Puasa. Dari ya. Barang bismillahirrahmanirrahim. Cek dina Riyadus Sholihin. Hadis ti Nabi. Bagus keneh boga arta. Boga harta waris kenen kanu jadi anak bisi anak sapaninggal kolot hirupna kabalangsakan nepi ka jadi bara main
pasti kakolotna nu geus maot khaufu alaihim madarat kakolotna sanajan geus aya di barjah dina hasiah sawi dicarioskeun li anna yu'dil haya yu'dil mayyita. Awas salitnya nyimpang salit ya penting Bu. Lamun ibu boga anak engke ibu geus paeh jeung bapak anak katalangsara keur cicing bae teu boga milu ka dulur milu ka babaturan keur dahar hese boro-boro keur bekal ibadah untuk hidup sehari-hari saja susah mengandalkan pemberian orang lain. Akilatun baramain. Bapak ibu yang sudah meninggal melihat anak menjadi akilatun akan merasa kecewa, akan merasa prihatin, sedih, kesedihan anak di dunia yang ditinggalkan sampai kepada orang tua yang sudah meninggal di barjah sana. Maka kata Nabi, lebih baik punya harta berilmu, dididik ku kolotna, lamun kolotna mampu, harta mah bisa diwariskan, bisa dihibahkan. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Ari harta keur jalma mukmin beda jeung kafir. Dunia teh mataun gurur tipu daya lain ka jalma mukmin. Woi woi gurur mah ka jalma kafir. Sabab nu beda sabab ka kafir mah harta teh jadi tamatu kamu munafik harta teh jadi tajayun dua nana mataun gurur kajalma Islam mah nu ariman dunia teh tazawud bakal ibadah mata kula sosohoreun dir wa tata saupan teu puguh dari ya aing mah teu beuki kana dunia moal yangan duit moal ieun imah aing mah tapak bae diganunya dia belon kunaon dunia mah bangke di salah surah dia deuleudna jadul muslim ku daria lain kitu surahna belon ari kitu Tuan Syekh Abdul Qadir jelema balangsak ceuk saha dia Tuan Syekh Abdul Qadir jelema sugih dia dia teh nyahoon Imam Malik jelema sugih dia kiai ulama-ulama baheula lain jelema balangsak apalagi kiai Jawa Timur. Para ulama-ulama Jawa Timur punya kebun tebu, hanya saja lihat Sidogiri, lihat Lirboyo, lihat Tambak Beras, lihat Peloso, lihat di Nanyar. Bukan ulama kecil-kecilan, hartanya pun banyak saudara-saudara, tapi hartanya dipakai tazawud, dipakai bekal untuk mengagungkan agama Gusti. Jadi pas sok fanatik aing menek cicing bae moal yang duit dia mah kebluk aing menek wiridan bae dikampak dia ku aing Allah dia. Heh, Sayyidina Bilal bin Rabah eta sapopoena make bakia. Ceuk Nabi ieu suara bakiak Bilal bin Rabah saur Kangjeng Nabi geus kadenge aya di surga. Bilal can maot. Bakiakna geus nepi pan bakiak teh dunia belon. Dunia teh jadi ibadah. Dunia teh dipake kena ibadah mah geus tepi ka surga. Diga kamari tak kurban urang, karurban teu gandeng dia. Banget kieu mah banget kurban eta doang dia harang jeung tusuk sate jeung kecap dia aing kadeuleu ku aing. Cuman dibere gantingan dari ama. Gitu benar? Di dia Idul Adha kemis rebo. Kemis rebo. Kemis rebo. Aya nu rebo ayo. Aya nu rebo aya. Nguping aya nu lebaran Idul Adha rebo aya nguping. Alhamdulillah. Nu rebo bener nu kemis bener. Nu rebo make perhitungan make ilmu hisab, nu kemis oge make ilmu dua nana masru dua nana bener saha nu pang bener engke bae di akhirat diganjar nu ijtihad salah menang ganjaran hiji nu ijtihad bener ganjaran dua geuning cenah pamiftah Pak Ustad eta Pak Kiai Islam lebaran aya dua poe kitu nu hiji rebo nu hiji kemis Idul Fitri ge sarua aya nu beda poe nu ieu poe ieu nu ieu poe ieu beda-beda coba deuleu umat Islam mah ngabangun masjid ge jadi ilmu umat Islam mah ngabangun masjid ge jadi ilmu
lain saukur ilmu arsitek nata masjid, lain saukur ilmu konstruksi. Termasuk dina Islam mah bangun masjid ilmu madom, ilmu ngukur arah kiblat dipake beda. Ampura ibu sok salat di masjid di imah. Bagus Pak, ulah dijadikan imah orang kuburan maksudna ai salat sunat mah lobakeun di imah. Salat sunat nu sunat di masjid dilakonan di masjid mah salat duha. Sabenerna mah qobliyah badiah ge di imah kuduna mah. Ngan di imah urang kebluk. Sok sangeukeun. Ai di masjid mah kabawakeun insyaallah. Teu naon di masjid ayo keur tarbiyah mah keur urang mah golongan kebluk ya. Bagus di masjid teh qobliyah badiah urang mah golongan kebluk. Tapi lamun geus mustaqimil ahwal mah teh tilok di masjid minimal nyumput mah salat sunat. Imah teh ulah dijieun kuburan, hartina imah teh ulah diantep teu dipake salat, lobakeun salat sunat di imah. Ibu-ibu mah pang bagusna salat fardu ge di imah. Ulah neuk nanya lalaki cicing, Bu, ulah neuk nanya ka ibu-ibu, ai salat di imah sok nyang hareup ka mana? Kiblat. Nu bener, ka kiblat ka bagedur. Jawab bae si jujur, ka bagedur ka kiblat. Eta kiblat nu di imah paragi salat urang yang rek kiblat meunang ukur atau napi lain. Jawab sing jujur, diukur heula teh ku ustad ku kiai. Goblok jawab. Mana lurah rah? Aya lurah aya. MUI aya MUI. Pak MUI, Pak Kepala Desa, RT RW sing geura kompak salametkeun masyarakat. Dina fatal muin aya al ibarah fil ibadah bima fi donil bidonil mukalaf wa bima fi nafsil amri. Wayahna kiblat mah teu bisa diawag, teu bisa dilebah-lebah ku perasaan, tetep kudu dipadom ku tukangna, kudu diukur. Bu kula neuk nanya, meninggal luarkeun duit 50.000 saimah mending salat teu sasa umur-umur hayo. Jawab nu bedas. Meninggal luarkeun duit 50.000 supaya sholat sah dipangukurkan ku ustad ku MUI pakai iuran ke MUI, duitnya tunda di kas MUI keur biaya MUI kas bendahara tiap imam 50.000 mending ngaluarkeun saumur hirup 50.000 mending sholat teh sah saumur umur hayo nu bedas mending 50.000 mending sholat teh sah tuh dari ama kena duit ngecekas siap ngaluarkeun biaya 50.000 siap. Kiai duitna dikamanakeun kana kas majelis ulama desa, ulama ustad santri nu pernah masantren ditugaskeun ku MUI jeung kepala desa nguriling ka imah masyarakat pangukurkeun padom kiblat masyarakat karunya saumur-umur bisi kiblatna imahna jauh ti masjid meunang ngalebahan manehanana. Lamun menang don tina perasaan manehna lain menang ukur rasa andak ieu kiblat maka ditu masjid kiblat ditu ka ditu dilebah-lebah ku ibu. Pas diukur bener akur jeung kiblat tetap wajib kodok siapa apa ulah gagap ai kudu jujur mah wajib kodok engkena ngan karunya geus boga-boga dihampura ku Allah geus kieu bae urang mah nu bodoh siapa yang ngaluarkeun 50.000 siap nu bedas ge teu kompak amat siap 50.000 siap dia mah dipenta 50.000 meni hese ari kena kuota dari teh tang hitungan aing senep angen 50.000 kumpulkan ku MUI desa ditindaklanjuti oleh lurah memberikan instruksi agar imah masyarakat pangukurkeun kiblatna di situ sah salatna ulah gagabah ulah bakal ngomong politik Islam jukawa Jokowi urusan najis jeung kiblat urang mah jauh benar gitu benar benar gitu benar benar gitu benar. Pemerintah tidak akan gurus kiblat saudara-saudara, presiden tidak akan gurus kiblat, DPR tidak akan gurus najis, mereka tidak akan gurus masalah peribadahan kita. Jangankan kita, sebukti si Panji Gumilang boleh hidup, lu aku Nabi boleh hidup di negara kita saudara-saudara. Siapa yang harus ngurus umat Islam? Ya kita sendiri, aing kudu tanggung jawab kena agama. Aing geus ngap-ngapan gaya semangat bae ngadalan ceu ieuh tuh aya ceu ieuh aya ceu nunung hirup keneh ceu titin kiai apalan timan lain apalan deh indal itlak orang lembur mengarah negara orang kitu aing nyaho wali cenah kiai lain wali deh nu kitu boloon wali ti endi
jelema kuari babari katipu ya dengekeun pamuda lamun bapak-bapak teh pamuda tah cicing di makam 7 poe 7 peuting di makam herit di leuweung sanggup teh 7 poe 7 peuting sorangan rata-rata dek naon aing sieun ka nu borangan tapi lamun bapak-bapak di lemburna aya nu ngancam nu nagih rek maean sanggup di makam 7 poe 7 peuting sebab pikiranna kakunci boga kasieun boga ancaman wani di leuweung tapak di ujung kulon ge sebab dibeberi ku pikiranna tah nu ngaruksak teh cara pikir ka umat Islam cara naon cenah cara pikirna deek jadi babari kapengaruh babari katipu umat teh ini kan untuk rakyat di mana untuk rakyatna di mana ini kan partai Islam di mana partai Islam timon can ngadenge aing wakil partai Islam di DPR Nasrib can pernah aing atau napi ngabahas bab cai mustakmal aya kadenge henteu moal aya ulah kataripu kuno kitu mantak ulah fanatik kena golongan ulah fanatik kena organisasi hati-hati ta'asub asobia bisa jadi asbabul kufri saudara-saudara bisa penyebab kekufuran jangan main-main saudara makanya saya sampai hari ini demi Allah saya tidak bergabung jadi pengurus FPI saya tidak bergabung jadi pengurus NU saya tidak bergabung jadi pengurus Fatahul Anwar kuring ta'asub organisasi mana-mana sebab aing melope KKBH lope FPI, lope NU, lope Banser, lope Ansor, lope Laskar, lope ing malah. Hidup lope. Aing mah cinta. Ka Habib cinta, ka Kiai NU cinta, ka Laskar cinta, ka Ansor cinta, ka Banser cinta. Ku sebab kuring cinta lamun mainan nyeleweng tina agama lu kanyawan ku kuring misalkan apal ieu teh nyeleweng aya oknum FPI ngaku FPI tapi kajakuanana ngajualan motor menang maling dicabok wae di Tasik demi Allah dicabok wae pernah kajadian teu paduli FPI aing teu salah teh wae sabalikna sanajan dia ngaku Banser dia ngaku Ahlussunnah wal Jamaah NU tapi dia maca Quran ngajaga gereja ditampiling dia ku aing hareupeun aing naon sebabna patokan kuring lain FPI patokan kuring lain NU lain Ansor patokan kuring Sulam Topek Sapinah Johar Tauhid ormas mana-mana ge urang pika cinta urang pika hormat ngan kudu akur jeung kitab Kinawawi Banten geus sakit satuju pan baheula mah eta mun FPI pangi jeung Banser kana dieu tah saya sudah putus hubungan dengan reungit bating doang dari jasa kumpulkan ku aing di Plaret Tablik Akbar Banser 30 FPI 50 biasanya FPI pang loba ngaji FPI mah teu boga duit ge datang bae ka pengajian saya tuh nangtung basi mau kas kasan eta kaluwihan FPI dia ieu keprok dia FPI FPI kaluwihan kitu dia saya teu dibere kejo teu dibere ongkos ngawal bae ka kieu nangtung bae bae yang ngabela kieu daekeun lain karena nasi bungkus aing muji ka FPI itu nama duka pada saat etik keneh sa Indonesia jadi can beuki proyek jeung ieu tah biasanya mun geus gede sok kena ieu bae ujung-ujungnya nah naon ge boro-boro FPI aing ku bansos hibah ka beuki heeh atuh sarua aing beuki kena duit yang aing milih-milih dia demi Allah aing 500 juta nek dibere ku provinsi Jawa Barat ke pesantren Kiai Cikula naon syaratna kudu boga yayasan atuh aing ti mimiti aya aing teu boga yayasan nepi ka haram janah teu boga aing nepi ka kuat jadi nyeun masjid sagede geus beak 400 juta ge aing meunang tinu kibaya tinu ngondang rata-rata matak lamun di Ambuan eta masjid aing bau amplop kumpul udah ngarti dia Samsu lain seuri lain dihakan ku aing ka Samsu atuh tanyakeun di Tasik pesantren mana nu gratis di mah aing santri itu teu boga duit teu boga kitab di bakalan ku aing dibelikeun kitab loba kiai santri beuh santri aing 10.000 palit 8.888 waduh balik deui jalma nu boga iman mah boga anak teh investasi akhirat tabungan di akhirat
mantap kolot anu bener-bener tanggung jawab ke anak, taranya pirakeun, tara nganggap lemet karena urusan mal, karena urusan harta. Cek paribasan neangan dunia kesang badag kesang lembut, keluar tidung suk cek orang Bandung mah capek gitu karasa paribasa demi anak eta demi anak eta kolot bener gitu eta. Malah cek Nabi teu asup jelema bagus, tamu jelema bagus kabatur ai ka keluargana koret polongo eta. Ari jeung babaturan salaki mawal ulin ka mana-mana, rumah makan ai ka pamajikan teri doang make tarigu. Teu asup bagus salaki kitu ibu, royal be kabatur ai ka keluarga teu royal. Ih nah lalaki anu kitu. Teu hayang aing boga minantu kitu ku aing dijejak boga minantu kitu. Ih ulah kitu urang hirup. Masya Allah. Ari urang boga harta manalika urang maot aya keneh wariskeun keur bekal ibadah anak. Minimal anak urang boga tempat, boga tanah ngabangun imah leuletikan, teu kudu ngilu, teu kudu baramaen ka tatangga, ka dulur, teu kudu ngahinakeun diri sebab geus ditinggalan ku urang nu jadi kolot. Amin ya rabbal. Senang mun urang boga harta keur anak, senang ibu luar biasa. Ku Nabi dititah komo lamun hirup keneh dihibah dibikeun ka anak bikang jeung anak laki disarwakeun lebih bagus ngan make kaid kieu kaidna. Jang nyai nong ieu abah jeung emah boga sawah boga kebon aya meureun 1000 meter ewang mah tah nu 1000 meter anak 2 lalaki hiji bikang hiji daria 500 meter ewang banyak keur bekal daria nyieun imah isuk pageto yeuh ulah dijual ku daria keur bekal ibadah bisi maneh teu boga imah katalang sarah hese ibadah engke mun maneh geus kolot kabangun eta tanah jadi imah ulah dijual ku maneh wasiatkeun ka anak maneh. Hei anak ieu ti aki maneh wasiat aki maneh keur bekal ibadah bapak ge kitu ka maneh ieu tanah mumpung hirup keneh bapak dihibah bebas hibah marek samarata menang rek saperti lu ewang menang rek anak awewe leuwih gede batan arek laki teh naon ngaranna ge hibah beda jeung waris tapi diomongan ku bapana lan ulah dijual keur bekal maneh minimal cicing sapopoe keur nyieun imah aya tanah ti bapak. Tah ku kitu teh jadi ibadah ka kolot. Ibu barang bismillahirrahmanirrahim. Jelema memeh maot teu nulis heula wasiat ninggalkeun sunat muakkad. Ari nulis wasiat kaasup sunat muakkad ka jalma nu keur gering ima geringna terus maot wa ima jag-jag deui tetep nulis wasiat menang ganjaran sajalma nepi ka maot ti gering teu nulis heula wasiat maka di alam barjahna jadi jelema gagu teu bisa ngobrol jeung sesama ahli barjah. Jelema nu memeh maot keur geuringna teu nulis wasiat ka anak katurunan wasiat aya wasiat diniat wasiat maliat wasiat nasabiat wasiat diantarana dina tulisan teh mun kaduga ku tulis ujang nong lamun bapak geus eueuh ulah ninggalkeun salat fardu sunnah kudu ditilampah ulah gawe kamusrikan ulah ngarenten ulah usaha dina rentenir ulah ngadahar tina ladang rentenir ulah tipu-tipu ka batur sing akur jeung dulur ditulis eta wasiat teh lipet handapeun bantal handapeun kasur geletuk urang maot insyaallah di barjah bisa ngobrol jeung sesama ahli barjah teu nulis heula wasiat gagu dia di alam barjah. Yakin percaya henteu bisi teu percaya parae heula ti lah ya wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr tingalina majalis susania nulis wasiat teh sunat ulah kagak ulah nganggap sepele kana sunah sebab lamun jalma nganggap sepele kana sunah biasana kena fardu tak kalangke ulah gagah apa urang mah kenapa sunatan teh masyaallah oh ya tarik pae we teu sempat kumaha cenah kiai mun cager di atuh tetep meunang ganjaran ku dia tinggal disoekeun wasiat nu eta polong diam meuni hese jadi hartina boga harta teh
aya manfaatna keur anak incu keur anak Kiai kumaha lamun kieu kulah harta teu boga banda teu boga duit teu boga tapi kulah hayang boga anak ulah jadi tukang baramaen kumaha carana aya ku Imam Suyuti diterangkeun kieu Suyuti sing rajin sing kerep tiap peuting ceurik ka pangeran tiap peuting ceurik ka pangeran minta ka Allah ya Allah anak kula ulah nepi ka talangsara jiga kula ulah balangsak jiga kula ulah kaalaman kasalahan kula kabalangsak kabula kabodohan kabula ku anak kabula nun Gusti pangeran abdi muliakeun anak abdi mah Gusti ku ilmu ku harta ku dunyana sing jadi salamet dunia akhirat ieu mah kumaha ceurik tiap peuting yang ceurikan anak tilo harta teu gablek harta teu boga ceurik tengah peuting ka pangeran mentang ngaduakeun anak henteu atuh naon araheunana dia ieu mah hese tuh dah kurban kana daguan gablek domba we kurban ge jeung sapi neuk iraha bogana dia teh dimulai benar kitu benar barang bismillahirrahmanirrahim manfaatna boga harta keur jalma nu iman harta bisa diheula ka akhirat memeh urang maot contona urang kurban sanajan ngan saurang tisa kaluarga tetep ganjaran kurban menyeluruh ka seluruh anggota keluarga mun teu mampu ku sapi tujuhan ku embe domba hiji keur saurang embe teu mampu komo sapi japakir teu gablegna naon kecuali soang atawa hayam jago saur Ibnu Hajar wa yakfi fil udhiyati walau min dujajatin dipandang cukup kurban keur jelema pakir ku mencit kotok jago atawa soang bahkan Ibnu Hajar marentahkeun taklid kana kawal nu ieu yakni ti Imam Al-Midani nyandak ti Ibnu Hajar keur jalma nu pakir kotok bae ku dia pencit atawa sohang ka pangeran mah lain dagingna lain getihna tapi pengorbanan dararia daria mah tiap tahun kurbana ngan meuli areng doang Allahu Akbar Gusti eta hal nu leutik mata kanu pakir saur Imam Ibnu Hajar wa ya'muru bitaklidihi dan diperintah untuk taklid genal imam pendapat Imam Al-Midani nu nyandak ti Ibnu Abbas pikeun jalma al-fakir ka jalma anu fakir dimeunangkeun taklid ku hayam jago jeung soang kuring tanggung jawab tapi bener-bener jelema Pak panjit ku dia kotok jago jeung soang terus gerwan tetangga calukan woi kami neuk kurban barang di deuleu eueuh embena dia mencit kotok jago paling nu bodoh masih serian dia mengarang kurban lain ku atuh aing beureun teu mampu deh ku kotok-kotok ku disakan bae ku dia ulah loba omong tetep jadi keur nu pakir sugan bae taun kuari nu pakir ku hayam jago isuk mah sugan bae kabeuli insya ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha
ya Allah husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Muga-muga we nu boga dunya husnul khatimah, nu teu boga dunya sabab amal ibadah tarekahna ka Allah, lawan wusulna ka Allah, ladang khidmatna, ladang peurihna, ladang tirakat jeung riyadhahna, yang jerikan anak teu mustahil kongang wae. Indung bapana saukur tukang macul, kolotna saukur tukang buburu, ladang cabadiah secara syar'i, kolotna daek puasa, daek tirakat, teu mustahil kongang mungkin wae anakna isukan jadi kaya raya. Amin ya robbal alamin. Tak kitu carana. Malah punten ieu mah ilmu rada gori bisa arti. Pak, lamun bapak boga anak awewe ti leuletik puasa wedalan anak awewe ku laku bapakna. Lamun anak bikang mun anak awewe ku bapakna, mun anak lalaki ku indungna. Oh sok tilok. Dia ibu boga anak lalaki wedalna poe Senin atau poe Rebo poe naon bae niatna puasa sunat mutlak bae, niatna puasa sunat bengges gitu meneran dina wedalan anak lalaki urang. Mun bisa ulah kurang tina 3 kali wedalan. Oh isok tilok. Dia duit teu boga duit teu gablek tirakat tilok teh kumaha. Heh Bu etanya ulah gagabahnya ya ulah gagabah. Doa indung jeung doa bapak leuwih luhur batan langit 7 lapis ulah gagabah. Laju pas maghribnya carana ya kaifiatna pas maghrib ya pas maghrib ngongrek adan maghrib anak nu dipuasaan wedalna teh niat saum sunat puasa sunat dari aman anak diserangkeun dan nasibna kan ka sakola doa seolah-olah sakola nangtukeun hirup anak urang ka hareup edan dari edan masyaallah. Anak tamat SMK teh hese digawe puguh digawe boro-boro SMK S1 S2 S3 S teler ge hese digawe barang-barang aing aing barang. Bismillahirrahmanirrahim. Urusan BLT tuturkeun PKH lain urusan RT lain urusan lurah lain bagian camat lain bagian bupati lain bagian gubernur terus RT lurah camat bupati ngan berhak ngusulkeun menang teu menang kumaha di pusat menteri sosial jeung BPS lain urusan lurah ye barang ye dararia anu geus biasa menang coba daria maralikir bere-bere ku dia aing 50.000 bae mah etanya ieu punten polongona ka bina-bina terus eta nu meunang bae teu boga kainat sugan kata tangan nu cacaplak mere-mere 20.000 mah tilok bener gitu bener tilok si eta jojong bae nu meunang ih kalahkan nambahan motor da pake DP pake uang muka nu disalahkeun lurah jeung camat Pak lain salah lurah Pak eta mah urusan pemerintah pusat lurah komo RT dosana naon BLT urusan ngan ngusulkeun ulahnya caplak kamaranna karunya ibu ieu mah urusan menteri sosial jeung BPS jeung negara pemerintah bukan hanya ngurus urang ngurus sa-Indonesia. Saya juga tidak bisa menyalahkan pemerintah pusat geus we ieu nasib memang pemerintah urang rada laleh dina data boro-boro data BPS boro-boro data keur fakir miskin data calon pemilu bae calon pemilih cina anu siluman jutaan di urang mah babari ditip tak masalah ku corona aja dararia daek ditipu buat ustad RT RW marake masker ke masjid ai sorban jeung siwak teu dipake pan belonnya ari masker kuat sasalaman ge khotbah Jumat nerangkeun vaksin paling turunkeun di tasik kayak turun dia khotbah kutip naon dia dina Jumat nerangkeun vaksin segala dia polong dia khotbah mah singkat bila perlu Arabna doang dia amar ma'ruf kudu nahi munkar kudu ngan ulah berontak barang. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana-mana ge film India jagoana anyar main mah
sok digebugan baik, dimusuhan baik, buktina si sahrukan sok eleh mimitina, tapi di mana film dek ngeusan jagoan mah pasti menang. Di mana-mana ge kompak, di mana-mana ge di akhir mah jagoan menang. Umat Islam menang. Umat Islam menang. Umat Islam. Umat Islam. Ulah kaget mulainya jika dielehkeun, lain dielehkeun keur diuji ku Allah. Yuk kieu amat cina bangsa negara loba nu barodo ngomong, yeuh keur usim nu bodoh heula, engke nu pinter bener bijil. Kudu sabar. Ulah eleh ku peleb India mah jagoan mimiti kalau gebuk siksa penjara, balihona ge diturunkeun. Dipitnah, dituduh anu, tapi ditungtung jagoan menang. Jagoan dijamin oleh Allah, saudara-saudara. Yang penting umat Islamnya betul, hak, imannya benar, ibadahnya benar. Mana ada Allah tidak menolong kita. Kalaupun hari ini umat Islam di dunia, di Palestina dibunuh, kemudian di Syam terjadi saling bantai, ini ujian Allah kepada kita. Tetapi pada akhirnya innallaha la yakhliful mi'ad, Allah tidak berdusta dengan janjinya. Tetap orang-orang yang beriman akan diwariskan dunia. Dunia bakal dikelola umat Islam. Islam akan memegang kekuasaan dunia. Takbir. Langsing sap. Ulah saya sepak bae dia kudu ancang-ancang, kudu ngawahan. Ulah ancang-ancang bae bisi keberus kena balok. Atuh di mana lagi ngasupkeun peureup ieu selutnya. Kuda-kuda simpag heula. Atuh dia ieu suku kieu. Lonjak atuh ngageblug dia. Kuda-kuda kadang-kadang kudu diharap, kudu kaburikeun kuda dia. Dia mah hayang nyerang bae ka hareup dia. Laju aya deui nu hayang mundur bae, tiga berus dia. Sewaktu-waktu maju ku dia, sewaktu-waktu mundur dia. Dari mah serenteng bae dari pokok kekuatan dia kan kahitung. Dia hiji golongan mundur baik, toleransi terus digejobor dia. Awas urang mah ahli sunnah wal aya waktuna kaharep, aya waktuna kaburi. Di mana-mana kaharep mun hayang kuat kudu kuat ancang-ancang langkah ka tukang. Coba nyepak bola teu ancang-ancang ngageblug dia, lain bola nu nganceng. Awak dia ti soledad ti jengkang blon. Benar kita benar? Mantap. Takbir bedas kudu disertai ilmu, pikir nasing benar, usul pikir nasing benar, tasawuf tauhid nasing benar. Insya Allah perjuangan orang dijamin ku Allah pasti menang. Ulah sieun Habib Rizik sepanjang beliau sesuai dengan Rasulullah, sesuai dengan akhlak Rasul, sesuai dengan ajaran Rasul. Mau Habib Rizik, mau Habib Bahar, mau Ki Said Akil Sirod, mau Ki Yahya Sakop, mau NU, mau Muhammadiyah, mau Batul Anwar, sepanjang benar menurut aturan Allah, Allah menjamin mereka akan menang. Takbir. Ulah sieun dia parebut berkat baik gandeng dia seri mak sarwana di kang nage atuh kiai copot baik cina duit nyolok maku mangke doraka dia. Awas nipu caleg hukumna doraka, rek caleg di mana baik boro-boro ti partai berbasis berbau Islam juga Ka'bah gambar aing baheula pang Ka'bah na aing geus pangsiun aing menggantung raket aing tina politik teu sangheuk aing sangheuk aing parusing aing ngadeuleuh nu diurus ku partai ngan kujit tuang hakuaneun bae aing sugan aing rek Islam aing pang bedasna baheula pika dibui aing zaman orde baru baheula gara-gara mantu anu karitu bari aing geus dibui eueuh nu ngalongok belawan sangheuk aing mah teh. Da aing mah lain anti gila bae. Terus sayang utah ngadeuleuh aing. Ne partai naon ngomong demi daya teh. Iya. Cek Ki Ali Rapei almarhum Labuan ketua MUI paling. Demi rakyat berjaya.
cicis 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 ngan sanajan kitu sok manfaatkeun ulah ditipu ku rakyat, manfaatkeun keur perbaikan jalan irigasi, keur PJU lampu, manfaatkeun anggota DPR, ngan ulah ngaharepkeun ekspektasi yang terlalu tinggi, ulah ngaharepkeun eta teh Imam Mahdi bakal ngabela agama lahir batin, ulah ngaharepkeun kitu bisi frustasi kena. Manfaatkeun we keur cacaang lampu, keur nembok susukan, ngomean jalan DPR mah. Ngan ulah ditaripu ibu. Ah jadi cokot bae duitna, nyolok mah kumaha urang doraka, goblok sia teh kitu doraka. Boro-boro ka Islam, ka kafir tidak boleh menipu, saudara. Oh, pada kafir orang tipu we cokot duit haram, teu meunang Pak. Komo ka sesama muslim, sanajan ti PDI tidak boleh ditipu, saudara. Mending ngomong, wahai temanku dari PDIP, dari Nasdem, dari Golkar, PKS, P3 atau apa saja PKB, mohon maaf, saya kebetulan tidak bisa menjamin Anda menang di kampung saya. Saya juga belum tentu mencoblos Anda, mohon maaf, kami hanya bisa mendoakan. Mending jujur ulah diterima duitna. Setuju? Lah aing nyaho tepat disetuju dia. Lah kiai cenah kieu cara nama aing karak-rek ngolah cenah jadi teu jadi we teknikna teh. Aing kudu ngomong ieu. Kudu diomong dorak ulah nipu jelem mending terbuka bae hapunten abdi mah tilok politikan tilok pipilun kitu ngadoakeun bae aya nu ieu doakeun aya nu itu doakeun termasuk calon presiden hati-hati. Aing mah teresep ka calon presiden eta mah aing ditipu bae cokot kaosna cokot ulah doraka mending jujur we Pak mohon maaf abdi mah tos ka Anies misalkeun Pak mohon maaf abdi tos ka Prabowo Pak abdi mah mohon maaf tos ka Sule mangga naon dia seuri budak Sule eta jagoan Bahaji calon presiden Bahaji Sule sabab eueuh calon nu bisa nyieun seuri rakyat iwal ti Sule rakyat kuari hayang ngagak-gak seuri geus pusing teh ku corona dibengker bae sungutna kan ditutupan ku masker jigana butuh Sule mata hidup Sule aing mah eta bae kampanye hidup Sule Sule bae aing mah Sule geus pusing aing kudu serius-serius mah komo nu manyun gila keperian dia ka rakyat tilok mere duit atuh mere-mere seuri dia ja rakyat malin hayang dibere beas tiap minggu lain rakyat mah hayang tenang usaha tenang ulah lebetin aturan nu nyusahkeun heuh bener gitu bener bensin rek mahal ge asal rakyat ekonomi na jalan asal kabeli mah moal loba omong moal bener gitu bener iya mah ekonomi hese listrik naik bensin naik BBM naik teu pusing kumaha rakyat tungtungna pangna kitu Nabi Ibrahim ge sarua waktu manehna anjeunna lulus tina ujian Allah deuleu Nabi Ibrahim mah diuji ku mangrupa-rupa ujian anu berat lain wungkul nepi ka gejlog jeung bojo sepuh sabada bojo nu anom ngalahirkeun putra Ismail nu tadina ikhlas bojo nu sepuh nu tadina ngaridhokeun tiba-tiba aya cemburu aya matak lamun urang direk nyandung mending ulah bebeja mending ulah bebeja tinggal kemun kanyahoan pipaseun tinggal enggeusan bikang kieu bebeja bu kami nek nyandung tak keureut lamun mangga Bapak abdi marido asal tanggung jawab dunia akhirat eueuh bikang kieu mah eueuh banget kieu mah gitu ibu benar gitu benar mau arido dicandung moal kadeule ku aing beungeut mah ge eleh ku jamaah huru jamaah tabligh teu deuleu pamajikanna nitah ka salakina boga tilu boga opat ari beungeut nu kadari hese Pak dipikir-pikir urang boga pamajikan aing insyaallah bu ari ibu anak dulur bapak lain ibu eta pamajikan bapak kula boga pamajikan contohna eta pamajikan kula lain dulur kula lain dulur indung bapak kula anak batur eta ku aing ditanggung daharna ditanggung bajuna ditanggung pakaianana diimahan di kamaran dibelikan tempat tidur ge ku aing milik IKEA merek IKEA 38 juta aing meuli komplit encan biaya meuli softtek sabulan sakali kerahan lamun dihitung-hitung kula geus 32 tahun ngumbara di Tasik boga pamajikan geus 27 tahun aing bisa berapa miliaran ke pamajikan biaya
mata ku aing pamajikan awas dia anak batur, aing anak batur. Lamun kira-kira dia di akhirat nyilakakeun aing, dia enggeus sampai ti ku ari ku aing pamajikan kitu. Balik dia ulah cicing jeung aing kitu mah. Pamajikan yang kalaka ceurik cenah bah ulah kitu. Abdi mah teu ridho, cenah abdi mah rek sapapait sama manis jeung abah. Nuturkeun abah. Laju bae dari amah. Atuh deula aing kita goreng ieu dia. Dia mah ngaledek bae aing. Aing memeh kawin jeung orang Tasik. Aing tahun 85 aing di Karawang pernah kawin ka disirat ngasa dia teu nyarahuan dari amah. Kan kuateun 3 bulan, dia main embung aing embung. Kula mah ibu kawin di Tasik tahun 87. Kula keluar ti pasantren balik ti Garut balik ti Jawa masantren deui ka Galunggung ka Syekh Muhammad Yusuf Siddiq anu ayeuna umurna 86 tahun. Tiap poe geus puluhan tahun teu eureun puasa nincak aspal satahun 2 kali ke dina raraga haul Syekh Nahrawi Mbah Dalhawatu Congol nu kadua lamun haul di Banten kakarak nincak aspal. Selama hidup beliau tidur pun di pangimbaran masjid nyieun kamar, puasa seumur hidup, tidak pernah bicara ngobrol di luar baca kitab, saminggu sakali khatam Quran, sapoe sakali khatam Dalailul Khairat. Kula masantren nepi ka umur 28 tahun didinya. Saenggeus kula aprak-aprakan kakarak manggih guru aneh luar biasa. Sebab uku dulu cuman geus teu di kitaban ngawuruk, tapi teu eureun tasbih jeung dikir. Masya Allah, ari kula 27 pamajikan 16 tahun umurna Bu. Gelis. Biang. Bu, sumpah Bu, taina mah teu daekeun ka aing. Wirid dia berarti. Lain masalah wirid ke heula dia. Dia menganggap aing goreng bae. Deuleu ku dia aing geus kolot geus tereh kepala genep ieu sakieu kaset komo keur ngorana dia. Ulah nyarupakeun aing jeung dia pelongan. Tadi nama embungeun Bu, embungeun. Jabudak 16 tahun kuring 27 nyebut lagi santri cenah modal dengan kanjut gempet doang. Santri naon kagableg kanjut gepeng nyebutna. Dulur-dulur nak, tapi kan aing isin budak Pandeglang nyerah ku bikan Tasik. Lemet aing orang Banten. Teu kaluar aing ti kobong 3 poe. Hajar ku aing ku palamorina kubarna wa qatana ini. Hajar ku aing ku bi khafil tu fil. Biji lain di kamar 3 poe tapi pamajikan nu can hacan jadi pamajikan tunangan ge encan nguling bae hareupeun kobong kuling jiga kolecer. Jadi sahabat ku aing dikawin meunang ngahipnotis. Lu penting wali na ulah dihipnotis polongo. Ya ijab kabul aing jeung wali dia belum dia. Polongo dia mah. Dia lu sadar mah walina. Ari panganten awewe mah calon panganten eueuh di mana kitu naon ih polongo dia. Dia. Aing kitu melet bapana. Atuh nepi ka kuari eta pamajikan kula Bu ngora keneh kula geus ngomong di awasnya. Lamun aing teh ti heula dia kawin deui ku aing di bobongkongan dia. Hampura lain sombong imah di seberapa tingkat ku aing dijieunkeun. Perusahaan roti ku aing dijieunkeun biak 400 juta aing beli mesin roti. Demi Allah aing ka pamajikan. Awas dia mun aing kapaeh ti heula dia kawin deui ku aing jungjurigan deui ku aing. Laju pamajikan ih cenah bah ulah kitu. Because I love you for. You are my every time. You are my smarts. You are my sunset. You are khusus segala kain mujina bebeakan. Kan nu ditanggung ku salaki, nah tapi eueuh dosa salaki sebagian ditanggung ku pamajikan, Si borokokok Fir'aun boga pamajikan namina Sayyidatuna Asiyah binti Muzahim. Asiyah binti Mujahim iman ka Nabi Musa, iman ka pangeran Nabi Musa yakni Allah Jalla wa'ala. Nepi ka ku Fir'aun disalib digantung leungeun duanana Sayyidatuna Asiyah binti Mujahim dipaku nu katuhu nu kede dipaku sampean nu kenca katuhu dipaku nepi ka maotna tetep iman ka pangeran Nabi Musa bakat tingku anjeunna teguh mempertahankeun iman padahal salakina ngaku pangeran engke jaga di akhirat. Asiyah binti Mujahim jadi salah sawios bojo
ojo Kangjeng Nabi disur. Ieu hiji bukti dosa salaki eueuh nu ditanggung ku tapi sabalikna aya dosa pamajikan nu ditanggung ku salah. Contohna ibu motong rambut ka salon motong rambut duit nanti salaki ai dipotong di tempat cukur buuk menang motong teu diwadahan kana plastik teu dikubur di taneuh imah sorangan kalaka diantep di tukang cukur ari duit ti salaki ari buuk menang meut motong ku salon diantep di tukang salon saumur-umur haram sabab bangsa dati auratna buuk sanajan geus misah tina kepala eta teh gawe haram saumur cek ibu teh pangeran Gusti ulah nyiksa abdi wungkul sebab abdi ka salon teh dibere duit ku salaki abdi teh dipagahan ku salaki maka salaki ge milu disik wayahna ti kuari mah urang geus nyaho hukumna pamajikan mun ka salon bere duit bari wasiatan aing teu ridho lamun buuk dia nunang nyukur diantep di tukang salon wadahan ku dia kuburkeun hareupeun imah burieun imah ku mamae ulah kadeuleu ku batu isok tilok pamajikan nyilakakeun sia ka akhirat teh atana pipunten bu sok jarah ka Wali Songo ka makam pernah sok ngalilu jarah henteu barang bismillahirrahmanirrahim ari hukum jarah ka makam para wali solihin sunat muqayyad keur bikang kalalaki mah sunat mutlak ka awewe mah menang zarah ka para wali salagi teu nimbulkeun fitnah ari ngomong jarah dina beus diuk jeung lalaki nu sejen dipangjarahan aurat kadeuleu malah kenalan jeung lalaki sejen doraka awas titip ke para ustad ulah yang celaka gara-gara bati seeutik ustad di kampung ibu-ibu ayo nu jarah ka Wali Songo sekian ratus ribu hati-hati sebab kalau ibu-ibu tanpa suaminya tanpa mahramnya berangkat ikut kita ke Wali Songo bagaimana hukumnya saparnya apakah sapar lillah apakah dalam nazar karena menyangkut kena kosor kena jama jeung kosor ulah kagak sedangkan namun perjalanan maksiat teh jalan Allah teu meunang di jama jeung kosor tolong perhitungkan matak lamun ngajak jarah ibu-ibu jeung salakina aduh sia pan boga mahram dia meureun boga anak lalaki boga kakak lalaki boga kakak adik lalaki aya ting kudu hirupkeun di surga kuburan tahun heula tuh amun teu boga-boga acan tinggul pit ulah dia ulah indit belon boro-boro ka makam jauh ka makam dulur ibu-ibunya ngubur ngilu nguburkeun lamun di makamna kolotna maot ngilu nguburkeun ka makam mantak jejeritan mantak teu sadar makruh ulah dibawa ieu hukum ieu punten hukum mantak jadi ustad ulah sok mata duitan kudu kitu geura mending ijazah ka aing meh payu pidato lah pusing aing ya nu menang di jama kosor teh saparna saparku mah sapar nu teu bertentangan jeung aturan Allah ari pamajikan batur di bawah jarah naon gawe dia bener teh cek hukum salah ulah nurutan urang bangsa itu tuh ting di provinsi mana teh nyaho aing teh kana jarah kos kana salat ai salat henteu wah pokoknya jorang kene wing brokah ai salat henteu goblok awas kurang Banten laki kituan dia ulah kituan ti imah be ibu majarah nanti imah kecuali jeung salaki tapi jeung anak lalaki tapi jeung dulur lalaki pek ulah timbul fitnah mending fitnah mending jarah nya mending hindari fitnah lain teu meunang jarah ka ulah beuki jarah aing sarakub kiki sajarah kuburan aing baheula yang katalar mantek selamat tetahbu sama aing lar mantek kan 3 poe kurang tah di makam mana di makam mama Syekh gunung begitu tuh di makam Limbangan aya makam gunung Haruman termasuk Abuya Uci guru didinya turunan Keresek dirinya aing 2 poe 2 peuting alhamdulillah 2 poe 2 peuting malah peutingna beurangna teu dipake nalar alhamdulillah 2 poe satengah koin ditalar tah sampin mah pertolongan ti Allah sarjana kuburan aing geus sarua keur boga kabutuh mah di makam teresep
kok mau kerjaan payung ledak teh juga kena karedok yang pecel di pamijahan teh. Masya Allah. Tapi punten pamajikan ulah dibawa kurang karena perkara-perkara anu salah. Kecuali lamun jeung urang indit tiara maksudna kieu Pak bisi dosana jadi tanggung jawab bapak sebab teu ngabejaan ka pamajikan kaluar ti imah urang nyaho teu ditutup tiung teu make hijab teu make tutup hijab auratna kadel urang ngantep dayus kabawa urang teh dora mana mere duit mana kabawa dora ka aing najis boga pamajikan kitu mending tak balik wae mata hampura. Anda kalau tidak percaya boleh cek ke Tasik bagaimana istrinya Kiai Miftah Fauzi, bukan hanya muda dan cantik jelita. Tidak ada yang sanggup melihat wajah istri saya sebab dicadar kau yang ditutup. Apa nih aing memeh make cadar mah baheula jeung kula pernah ka pasar eta kabeh kali ya bae naon dia ngadelekeun bae makruh cenah kiaina goreng pamajikanna geulis pan kitu pan aing jadi panas tutupan ku aing unu nyawan pan tutulan. Tanyakeun ka Kiai Tasik istri Miftah Fauzi sebagai mubalik. Saya ketika ditanya Miftah Fauzi sebagai mubalik berhasil mendidik siapa, lain ngadidik umat nah ceramah kieu moal mungkin nyata kiai ngaragi ceramah atuh. Saya berhasil mendidik insya Allah sampai akhirnya mendidik istri saya. Tahadusan ini mah istri saya tidak pernah belanja baju mau lebaran ke mall, belanja baju ke supermarket, tidak pernah istri saya buang-buang waktu. Komo ngabesti susuh bahan jeung jelema teu puguh, pepes bukan kikituan tilok pamajikan aing mah. Tilok belanja ka mall, tilok meuli samping, tilok meuli baju di supermarket, ngan tiap poe paket COD 2 tang teureun-eureun. Wallahi aing marido keneh beak 100 juta dapat pamajikan aing ngaprak-aprakan keluar. Aing geus ngomong gitu ka pamajikan. Suamimu orang Banten kasar kadang ngomong tapi kasar pada soal hukum. Ketika kamu taat kepada suamimu maka cinta dan 1000 cinta akan kuberikan kepadamu. Atuh romantis aing ge. Asal dia nyalahan hukum wayang dia kuaing digedor dia kuaing. Komo dia geus teu indung bapak aing teu indung bapak dibalangkeun dia kuaing ka kuburan bapak dia cek. Kehadusan bini mah istri saya nggak pernah aprak-aprakan Pak, saya belikan mesin 400 juta lebih, dia dagang di rumah online, anak-anak yang keliling, anak santri laki-laki yang menawarkan produk, bikin 120 jenis roti. Alhamdulillah aing teu pidato ge sugih aing mah tidak dagang roti. Doakeun bae roti pamajikan aing sing payu amin. Bari pamajikan aing tilok dagang keluar tilok di imah bae ku aing. Awas dia keluar ti imah ku aing moal alah dicabut teh ku aing. Pan sieun pamajikan bari kitukeun. Lah tama cenah salakina mun kuat sieun bae lain sieun sabenerna mah aing ya. Sieun anu ngarebut. Lang capek pan aing tilu penting minum cai atah doang pan aing. Biar yang teh nyaho perjuangan anak. Dia. Biang ibu. Maksudna kieu di akhir zaman mun hayang boga anak berhasil indung boga kunci penting. Cenah kiai kami teu boga harta loba ceurik ka pangeran. Cek bapak kami teu boga wariskeun teu boga hibahkeun ka anak loba ceurik ka pangeran. Nu kadua sing loba gaul jeung ahli pangajian. Lain jeung ahli pangjarahan kade hampurannya nu jarahan teu puguh geuning. Ari kana jarah beuki ai sapinah teu beuki pan blaon ta jelema. Blaon ta. Woi. Jawab woi. Woi. Kudu loba ngahiji jeung ahli pangaji. Kudu loba uleuger gaul jeung ahli pangaji. Lain saukur jeung tukang jarah aprak-aprakan kade. Di dieu aya rotinan aya. Aya pangajian rotin aya. Aya pengajian rutin aya barang kabehan sing bedas bismillahirrahmanirrahim. Ari hukumna hadir ka pangajian kabagi dua hiji nu wajib kipai saperti penting ieu urang dieu teu kudu hadir kabeh asal aya tiluan maka gugur kewajiban salembur ieu sabab pangajianana ngacaprak pidato teu ngabalag kitab fikih teu ngabalag kitab tasawuf teu ngabalag kitab tauhid maka hadirna cukup di talangan kutiluan ngan piraku aya Habib jauh-jauh aya mubalik yuh ti Tasik
nu hadir ngan tiluan ente Cilepeung mah woi ari keur balik mah tiluan ge jadi bae asal aya bendaharana nu tanggung jawab. Ya sebenarnya hampurannya ieu para kiai ngupingkeun abdi idhor surur ja aing balik ngaji dia ngacaprak ngomongkeun Jokowi ngomongkeun Megawati segala bae pan nya. Sebenarnya wajib kifayah ieu teh kifayah doang. Kifayah sebab ngajina lain ilmu fardu ain, ilmu nasihat secara umum. Geuning cenah kiai milu hadir, idhor surur ngahargaan sesama santri, sesama ustaz sama kiai. Sabalikna anu wajib ain di hadiran mah lamun teu hadir eueuh utur ceuk sara doraka hukumna tah ngaji di lembur masing-mas bareng nu wajib ain doraka teu hadir eueuh udur ceuk sara yane pangajian rutin di lembur masing-masing eta mah hadirna wajib ain kunaon ari mubalik ti jauh datang nu hadir meuni lobaan airatinan ngan 11 urang bari narundutan eta ciri masyarakat can ngararti palolongo kene awas uing ngondang abdi ayeuna jeung Habib rotinan teu rame dora kasih ulah sebab geus dibejaan ku abdi mah ngaji kieu mah kifayah hartina cukup ku tiluan bae asal aya bendahara tapi mamang boga pengajian rutin di lembur maca sapinah takrib ku guru-guru tuh di luhur mamang teu hadir bari eueuh udur ceuk sara doraka mang ulah gagabah wajib tobat wajahidun li fardi ainin lam yajud itlaqu salihin alaihi fatarij li annahu bitarkihi ta'allum lam yanifasikon yaqulul ulama dina kitab Zadul Muslim sarah hadis muttafaqun alaihi Bukhari Muslim. Tapi kenapa sekarang tabligh akbar rame betul untuk syiar, betul untuk menghadapi daripada perkembangan zaman, tapi jangan lupa tabligh akbar ribuan hadir karena mubaliknya dari luar, komo terkenal galak, rame yang hadir, ari ngaji rutin eueuhan, doraka salembur eta ulah gagabah. Takbir. Silahkan anda sukai saya, silahkan anda suka Habib Hanif, silahkan anda suka Habib Bahar bin Sumaid, silahkan anda senang kepada Ustaz Sukri Labis, silahkan anda cinta kepada Abu Malik Jakarta Kiai Awet, sahabat saya Abu Hanifah, silahkan anda cinta kepada Abu Malik dari luar, tapi jangan lupa kecintaanmu jangan membabi buta sehingga melupakan ustaz-ustaz kiai setempat yang merupakan pahlawan pejuang agama nu pokok. Benar gitu benar? Benar. Ulama rek ngaakas we kieu ye. Ayeuna dia sok anu paeh tilok. Menang lain graun. Ulah gandak lah jawab dedak kula nanya bener ya mah. Ieu sok anu paeh tilok di lembur. Sarwanya. Laju di dia nu paeh eta sok mandi sorangan tilok. Sarwanya. Kira-kira mandian naik bisa lamun lain ku ustad di lembur bisa henteu? Beda teu mandian mait jeung mandian orok. Beda. Eta mungkus mait teh ngungkus we sebutnya. Beda aja jeung mungkus pais. Beda. Oh bedanya. Jeung mungkus katimus beda. Beda. Jeung pasung. Beda. Oh bedanya. Oh nya. Dak mungkus mait mah ngapan kudu make ilmu. Ilmu nate di tukang ngaji takrib, tukang ngaji sapinah, tukang ngaji Riyadul Badiah. Para ustad moal bener ngurus mait di lembur, lamun eueuh ustad eueuh kiaian di lembur. Aing mah curiga 20 tahun kaharep orang Wanasalam ku sebab eueuh nu ngaji eueuh ustad di lembur akibatna ke mandian mait dibawa ka cuci setim motor dia. Laju hampura dari resep ke Habib Bahar, resep ke aing aya nu paeh teu kadaguan Habib Bahar jeung aing ke ustad setempat. Berarti dia kudu wajib hormat ke ustad setempat bolongo. Laju kunaon di ari aing datang lobaan ari Habib Bahar datang dia ribuan dia teh hadir. Ari kenapa ngajian ustad di lembur dari hargaan ayo coba pikir ku dari. Teu dari edeg mah fotok sia. Aing ngomong sabenerna, bener teu aing ngomong? Salah teu aing ngomong? Jadi urang salah. Heuh urang sararea salah. Ari kena ngaji rotinan dia hargaan. Yah ustad kukut. Yah ustad di lembur ieu.
udah dia diledek padahal nerangkeun tentang wudu dia ngabedakeun cai mustamal jeung mutal najis becan ngarti dia tina tempat WC karena tempat wudu abus ka masjid kobak dua kuakulah dia asa bener bae dia polongo dia bating doang dia bating doang tina tempat kieu cepak kecek kata tempat wudu sup ka masjid tina tempat kiih karena tempat wudu eueuh cai dua kulah deuk kumaha dia ayo aing nanya deuk kumaha dia eta ayo pikiran kuda dari dia bangsa tuang dia ari ka ustaz setempat dia ngap sepele ari ka aing cium tangan bolak-balik neuk naon dia delanan ku aing leungeun aing geura aing ngalaman di Bogor tahadusan minimal di Bogor aing mun ceramah tilok kurang 20.000 15.000 kamu aing mun ceramah di Cilongok di zaman Abuya Uci dugi katos maut kulik sing diundang bae ka dinya eta aya pamuda ahli pangajian serepet muda hayang nyium leungeun aing bolak-balik ustadna tukang guru ngajina di lembur sarua hayang nyerepet hayang nyium hayang sasalaman deuk da direngkas guru ngajina di lembur jajak ku aing ka pemuda kitu awas dari Anda boleh cinta Habib, Anda boleh cinta Mubalik, tapi jangan cinta buta sehingga tidak menghargai ustad nu ngajar ejah-ejahan di lembur dararia. Abu Ya Nahrawi goyang lidahnya dia goyang lidahnya kok beuh dia parakan telu nyaho dia maotna ge tahun 42 bareng jeung aki kula jeung Abu Ya teu Bagus Ahmad Saleh eta Abu Ya Nahrawi hiji waktu tirah mimpin tahlil atakah kubro barang rek mimpin tahlil luak liuk tina Abu Ya Nahrawi aya aki-aki make kopiah beureum burian pintu masjid cek Abu Ya Nahrawi coba tina aki-aki itu bae tuh cina tita mimpin ulah-ulah atuh panitia nurut bae ka Abu Ya bari molotot ka aki cek Abu Ya mimpin tahlil ih bejakeun ka Abu Ya ulah cina ulah balik deui ka Abu Ya alimeun balik deui dia ka aki-aki itu bejakeun ridho teu dipimpin ku Nahrawi aki-aki geura jawab ridho teu mun tahlil dipimpin ku Nahrawi ridho bae ridho atuh dia cina nyusakeun aing ih bejakeun ridho pimpin tak beres tahlil Abu Ya Nahrawi penasaran panitia Buya saha cina eta tadi kami 2 kali manggil aki dia eta aki-aki nu tadi guru ejah-ejahan aing keur budak eta pangkat Abu Ya ngahargaan ka guru ejah-ejahan demikian mulia ari dararia naon pangkatna ayo aing nanya dararia pangkatna naon ayo nepi ka ustad di lembur ku dia dianggap ih mun tak tangkalam dianggap cikur ku daria ari ngondang aing 10 juta daek belas juta daek ngondang aing biak juta-juta teu penasaran ngondang Mubalik Karawang hol di Bandung biak belasan juta penasaran sagala dibikeun sagala di anu leuwih ka cium tangan ge bolak-balik ari ka ustad setempat kiai setempat dia ajen hargaan doraka demi Allah dunia akhirat aing teu ridho dunia akhirat dari teh nyaho aing bawa aing sapope megarong dia aram jadah tentang kurak dan cacap lakuannya kajen wios tuh dia mah kudu anyar mah wios mah cuma nu kiai kelembur dia geus marah dia lompat dia bating doang dia dengekeun nyium tangan ieu dia dengekeun ya kieu ieu ngaranna tabaruk kudu ka jalma nu tilok pegat salat sunat sanajan guer muakad ari aing mah kumaha ka kejarna salat sunat kudu gue kieu di dieu kene cacap lah pikiran ku dari lamun saukur kana nu ieu ta'adub adab ngahargaan kanu sakoloteun pada aing disebut kiai teu naon tapi lamun nyium ka jero dia ulah gagabah tabaruk hukum pasumping Habib teh acan atos lain ngabejaan kita tadi mereka langsung pamit Samsul ki Samsul kurang balik lah po maksudnya sasalam can panggil aing dia dia mah kena duit baik ulah waka balalik urang kupingkeun Habib urangnya siap-siap urang dia mah kos lauk paus ieu henteu ka jam 10 kuatnya sakitu nu kapihatur hampura kuring ngap-ngapan nu ngabejaan nu apal tos engke balah ondang deui tahun hareup papatungan dadarinya wallahi muwafiq wallahul muwafiq ila aqwamit thariq nasrum minallah
wafatun qarib ilahi aslihil aulad wa sallimhum minal adad amin wa wafiqhum bi ilmil had binailil fadli ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna biha bi ibadika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa alihi wa sahbihi wa sallim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari nyambut Habib sadayana astagfirullah. Terus